Koredeun beres ya euy, nu Pak Ustad ye. Tinggal narima gaji ieu mah ye. Ha, datang Pak Ustad ye nu boga kebon ye. Gajihan aing ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustad. Kumaha damang? Alhamdulillah. Kali. Aduh, man, para resih kieu nih ye euy. Oh atuh, urang. Tah, man, ayeuna urang rek mere gaji. Wah, Nya, ayeuna naik mere gaji ka mana ye? Kela, kan aya duitna gede ye. Tah, ieu gaji maneh nya tah dibere heula gocap. Tah, ieu sodako. Sodako maneh tah. Sodako maneh 30.000. Nya, jadi kabeh beres tah nya. Alhamdulillah. Nuhun Pak Ustad, nuhun. Man, hirup teh maneh tah kudu loba sodako. Nya eme barokah. Abejaan. Oh, Pak Ustad, arek sodako. Arek sodako kurang oge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana Jang? Aduh, Pak Ustad mah sararewas. Sok, kalau batet calik asa angap di bumbu nyalira angap lah. Kotor Pak Ustad. Lah, diuk we di dinya lah kotor-kotor. Kieu Pak Ustad. Ya, sok. Abdi teh ti panitia pembangunan masjid. Ya. Bulan itu. Hah? Pilih Pak Ustad bade nyumbang sadakona ieu mah. Nyumbang. Tah, man. Mumpung aya nu ieu pembangunan masjid. Bisi arek sodako, mana kudu loba sodako nya, man. Tah. Wayahna we kok menghayang barokah mah. Pak Ustad, arek kurang sodako. Ya mang, kurang sodako. Sodako matong tanggung-tanggung hiji deui tah. Sautik kudu loba sodako mah. Alhamdulillah, Kang Rahman. Katampi pisan ieu sadakona kanggo pembangunan masjid. Nya sami-sami motong. Mudah-mudahan sing barokah. Oh, hiji deui Kang Aman. Bade sakandenan moal kanggo nyumbang anak yatim. Sekalian man, sodako mah ulah tanggung-tanggung tah, jangan anak yatim. Ikeun. Aing menang gawe beak deui. Kali deui atur nuhun Pak Ustad. Oh iya, sok Kang sok. Rahman nya atur nuhun. Ah. Soalna abdi bade muter deui biasa. Baik, guys, sok sing barokah, tah sing sumbangan. barokah. Ya, Kang Rahman nya. Ah, jung kitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah, man, alus. Hirup maneh kudu loba sodako, emang barokahnya. Tah, ayeuna Pak Ustad arek balik heula nya, hegay nya. Ke ka dieu deui lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustad. Pak Ustad, barokah Pak Ustad. Aduh, cincin urang ka mana? Perasaan di dieu da leungitna teh. Ah, eta si Padi mah keur naon eta di dinya euy. Hai Padi mah keur naon di dieu maneh? Nya eta Pak Ustad, abdi teh nuju milarian cincin abi leungit di dieu. Hah? Cincin? Pak Ustad, bantu tangankeun atuh cincin. Jangan. Wah tuh ku pasar ulang tangan sekalian. Wow, riembun. Pak Ustad! Pak Ustad, bejakeun sia ka ustazah. Jadi haja Fatimah. Pokona mah teu hayang nyaho dibejakeun. Aduh, kumaha sia? Nggak dilihat barang bagus, dilihat haram.
A few moments later. Aing mah peuting ngimpi naon euy. Menang kuli. Beak deui. Barokah bener ieu mah. Ustazah. Naon Fatimah? Salaki Ustazah belegu. Belegu kunaon? Nya eta nyingsatkeun dasar urang. Waduh, nu bener sia teh. Bener Ustazah. Hah? Aduh, gawat euy. Tuh Ustazah, aya Pak Ustazna. Waduh, di Banyur sia ku aing tah. Oh no! Awas sia ku aing di Banyur, terbalik bukan salaki teh. Heueuh Ustazah, tuh mah banjur lah sakalian. Rek lubat ka mana sia di Banyur ku aing. Kunaon Pak Ustad? Hah? Waduh, salah sasaran jadi kasih Rahman euy. Nah jadi manyur urang. Tah sakalian. Ustazah, awas ya ku aing dibalas singalikeun. Anjay!